targibu utawi iki-iku ngadedemen pitalkin ilmu tador dina ngawuruk anu sakarat. Ieu anjuran ngawuruk nu sakarat maca la ilaha illallah. Tapi tong nge Muhammadur Rasulullah. Cek nu cager teh. Aki mun aki teh, mun indung mah lamun bapak-bapak baca la ilaha illallah. Tah, kanu keur sakarat ya. La ilaha illallah. Cekap sekali entong make Muhammadur Rasulullah. Cek kitab Tanwirul Qulub walatusanu ziyadatu Muhammadur Rasulullah. Jadi disunatkeun namahan Muhammadur Rasulullah. Talamun aya jelema gering di laya wayahna mun teu maca Yasin maca Fatihah kulhu palak binas. Jadi ngalayat teh lain sakur ngalayat baca Fatihah kulhu palak binas atau maca Yasin. Lamun anu sakarat mah ditalkin kana ono sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ya'muru marentah Nabi bitalqinil muhtadar kalawan ngawuruk anu sakarat la ilaha illallah kana lapat la ilaha illallah. Tadi disebutkan cek Nabi Muhammad SAW coba anu keur sakarat titah maca la ilaha illallah tapi entong maksa. Mun dipaksa bisi amak begitu dipaksa macana kapaksa amak kanunita haik maut mawa dendam mawa amak kanunita tak eta nu bahaya mah keur sakarat mawa amak mawa benci mawa dendam kanunita maca la ilaha illallah ulah dipaksa. Kieu we Bapak coba bacanya turutan ece atau akang amang baca turutannya sok la ilaha illallah cek nu gering ripuh teh la ilaha illallah cekap entong dipaksa baca sok baca cicing banyak baca guru sia teh modal manten geura gagal eta tuh baca buru kunaon teh cicing wae ulah kitu bisi heg amek kanunita pas amek maut jadi maut teh mawa amek mawa dendam eta bahaya. Temenang dipaksa biasa we baca la ilallah. Aya nu aneh. Imam Qofal Abu Bakar Qofal Sasi jeung Imam Abdullah bin Husain bin Thohir nu ngaran Sulam Taufik. Imam Abdullah bin Husain bin Thohir nu ngaran Sulam Taufik diwuruh. Mama baca la ilaha illallah keur geuring ripuh. Batur titah maca nu kitu mah mama unggal detik unggal ngapan unggal napas unggal kicep teu eureun la ilaha illallah teh ti mimiti balik lebih ka ayeuna nitah maca la ilaha mah kebatur saudara tuh nu ngaracadas atuh mah nitah maca la ilaha kan sok maca seperti nalkinan guru da teu wani sabenerna teu wani nalkinan guru teh maot ya supaya nya kubur geus dikuburkan ditalkin pan asa kararaku kata hei mama anu bin mama anu di mana aya malaikat dua dongkap ka mama kade tong sieun tong reuas baca jawab Allahu Rabbi bisinaros man rabbuk Allahu Rabbi cek guru teh sia ge nyahoti aing mama tahan ge aing sok power kitu we nya atuh guru mau ditalkin ku murid mama bisi aya malaikat dua datang man rabbuka jawab Allahu Rabbi cek guru sia ge nyawa ti aing tapi da titah Rasulullah kan wae sabenerna mah teu pararuguh teh mah lamun alkin guru teh maot pan ditalkin teh kitu hartina lamun aya nu naros dua malaikat man rabbuka saha panggil anjeun jawab Allahu Rabbi gitu era nu maotna guru nu nalkinna murid nya maksud era teh asa teu paruguh ka guru gitu. Tapi da titah Rasulullah kitu. Teh guru keur sakarat rek maot, mama baca la ilaha illallah. Malotot. Nah, mama tanda aing sia. Sia ge nyaho ti aing. Sapower kitu tah. Para wali mah ngajawab, mama tiap napas tiap kicep can pernah lepas la ilaha illallah. Mun nek titah maca la ilaha mah kabatur ka ditu ka mama. Imam Abdullah bin Husain bin Thohir. Tah jelas nama
lamun aya jalmi gering lipuh titah maca la ilaha illallah mungkin lamun dibacaan la ilallah entos dibaca tong dibalikeun deui wa yaqul ngucap nabi zawidu ngabekelan maneh kabeh mau takum ing jelema nu mati sedok kabeh la ilaha illallah bekelan ku maneh anu maot maneh kabeh teh lapat la ilaha illallah anu marana nu nek maot teh bekelan teh dibekelanna ku lapat ieu la ilaha illallah fa inna man makasanya uang kana ono opo akhiru kalamihi akhir ucapan man ikula ilaha illallah lapan la ilallah dahola manjing man aljana ing surga maka saenyana jelema anu tungtung kalamna la ilallah asup ka surga. Tadi dia sebutkeun nabi nitah nalkin nitah ngawuruk nu keur sakarat ku lapan la ilallah jadi ulah diajak ngobrol ulah diajak nyarios cicing tos maca la ilallah keun we Allah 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 kikituan telas tos la ilaha sakali. Jadi ieu anjuran ngabubunga supaya urang daek ngawuruk anu sakarat. Jadi nu keur sakarat teh piurang maca la ilaha nganitip lamun aya jami gering ripuh jauhkeun gambar-gambar anu bernyawa seperti gambar kuda, gambar manuk, gambar onta, gambar hayam, gambar singa. Terus jauhkeun televisi lamun aya nu keur sakarat televisi awaskeun heula inung urang bapak urang akeun inung keur sakarat awaskeun televisi nah ulah sabab aya gambar-gambar nu hirup di dinya kitabna Faidul Muhtaroh insyaallah kin malam minggu payun ku abdi ditinggal kitabna Faidul Muhtaroh nya jadi teu meunang istilah naon aya gambar-gambar nu nyawaan deukeut keur sakarat malaikat rahmat teh asup eta dideuketan ku setan kita nu sakaratna insyaallah.